Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Suma mado teras liwat kanjeng Nabi atana pinerus kanjeng Nabi haniatan dina jaman anu sakedapan. Bahwa jadana kemendakan kanjeng Nabi akil riba kapirang-pirang jalma tukang adahar riba. Wang walang yatama sarang pirang-pirang hartana pirang-pirang budak yatim wa zunnata sarang ningal ka pirang-pirang tukang jina. Mageruhum jeung liana itu akil riba ileh. Ala halatin dina hiji tingkah syaniatin anu goreng patut. Dina wima kalawan umpamana perkara taqaddama nutus dipayun etama. Wasna sarang leuwih goreng etama. Cuma suada teras munggah atanapi naik kanjeng Nabi ila sama isaniati ka langit kadua. Pastapta mangka nyungkeun dibukakeun saha Jibril malaikat Jibril fakila maka diucapkeun. Naon man eta saha dari ye istaptaha atanapi mustaptih kola ngadauh ye Jibril. Ae ana Jibrilu ana rikaula eta Jibril kaula Jibril kila dicaroskeun waman sareng ari saha jalma eta maka tetep sarta anjeun kula ngucap itu Jibril Muhammadun ari ma'ai Muhammadun tetep sarta kaula sama Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad ila diceroskeun auqad ursila naha nyata-nyata diutus itu Muhammad ilaihi kaitu sama kula ngucap Jibril mohon kantenan kila diceroskeun marhaban bagja temenan bihi tiasa pepenak sareng kanjeng Nabi Muhammad wa ahlan sareng jadi ahli. Ayahu muga-muga ngairupkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ahin tidulur min khalifatin sareng ayeuna tina jadi gaganti. Panimal ahimang kaeta pangsaesaena salahu dulur. Panimal khalifatu sareng eta pangsaesaena salah khalifatu jadi gaganti. Panimal maju sareng eta pangsaesaena sal maju jalma nu didatangkeun. Ari kanjeng Nabi Muhammad mahsusna cenah. Ari kanjeng Nabi Muhammad ya datang kanjeng Nabi Muhammad. Paputih maka dibukakan itu bab lahumma pikeun kanjeng Nabi sareng Jibril. Alamma khulasa maka sama-sama sanepi kanjeng Nabi sareng Jibril. Idhuwa idnalikana itu khulasa huwa ari kanjeng Nabi eta bibnail khalati. Ibnail Holati pepenang sarang dua putra Nabibi. Dua putra Nabibi Isa, Tisna Nabi Isa, Ibnu Maryam. Nujantan putra pamagetna Siti Maryam, wa Yahya sarang Nabi Yahya bin Zakaria. Nujantan putra Nabi Zakaria. Syabihun anu nyarupan sa'aduh masalah sahijina iya Isa sarang Yahya. Isaibihi kalawan ayana rencangana. Kalawan rencangna itu ahad isya bihi bakalawan pakaianna itu Isa sareng Yahya atanapi Ibnail Holah. Kalawan ayana pakaianna Ibnail Holah wa syarihi masar rambutna Ibnail Holah wa maha sareng eta terus sartana Ibnail Holah atanapi Isa Yahya. Nah parunari ayana golongan min qaumihima ti kaumna itu Ibnail Holah. Waidan nalikana tetemu Isa di Nabi Isa Etaja dumarbuin Anu sedengan dedek pangadegna ya milu condong itu Nabi Isa tehilal humroti kana semu berem Almayadi serang putih Sabtul roksi Duranu ayana panjang rambut tanapi lurus rambut karena makhoroja seolah-olah keluar itu Nabi Isa indimasin ti ayana kamar mandi ramas di kamar mandi ayah mamin tegisna kamar mandi syubiha disarupa ke Nabi Isa biar watib dimasud as-sakupi kalawan urwah bin masud as-sakupi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salam alaihi maka itu Ibrahim khalasa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paradu mangka ngajab itu Ibrahim alaihi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana salam summa qala terus ucap itu Ibrahim khalah marhaban bagja kumbayangan atau Nabi bagja temenan bial ahli soleh tiasa pepenang sarang dulur nu soleh wa Nabi soleh sarang Nabi nu soleh wada awa sarang ngadu'a itu Ibni Solah atau Nabi Isa sarang Yahya tia lahu kakanya Nabi Biharin lahu pikan kanya Nabi Biharin kelawan kasayang semasa ada teras aina munggah atau Nabi naikkan jenabi ilah sama Isa lisati ke langit katilu pastab tama kanya hukum dibukakan sajib dia mereka Jibril ila diucapkan waman sarang etasah dari itu istab tahat atau Nabi mustabti olah ucap itu Jibril Jibrilu ay ana Jibril iya orang cerah Jibril gila diceroskin waman maka waman serang adis saja meta maka tetap serta anjen olah ucap Jibril Muhammadun ay ma'i Muhammadun tetap serta kaulah Nabi Muhammad itu Muhammad tetap ari tetap serta kaulah Muhammadun ay Muhammad gila diceroskin au qad ursila naha ayana diutus itu Muhammad ilaihi ka itu sama wala ngucap ayana Jibril na'am muhun kita caraskan marhaban naon marhaban magjat menan bihi tiasa pepenang sarang Muhammad wahlan sarang jadi ahli hayahum muga-muga ngahirupkan ka itu Muhammad insyaallah gusti Allah insyaallah gusti Allah min ahin tiayana jadi dulu ramin holipatin santina jadi ganti pani malahu pani mamang kaita pangsa esena salahu dulur wani masyarang eta pangsa esena salah holipatun jadi ganti wani masyarang eta pangsa esena salah majiu jalmanu datangkan ari kanjeng Nabi Muhammad ya datang anu datang kanjeng Nabi peputiha maka dibukakan itu sama lahuma pikir kanjeng Nabi sarang Jibril lama hola sama ka semang-semang sanepi atau nepi dugi kanjeng Nabi sareng Jibril ida nolikana hola sawari kanjeng Nabi tetap Yusuf apa penaksaran Nabi Yusuf wa mau sareng eta tetap sarta Nabi Yusuf naparun ari golongan min komiti kaum Nabi Yusuf asalima maka uluk salam kanjeng Nabi alaika Nabi Yusuf paroda maka ngajawab Nabi Yusuf alaika kanjeng Nabi assalamu kana salamna Tumakola teras mengucap Nabi Yusuf marhaban bagja temenan bagja kumbayangan bilahi soleh tiasa pepedak sarang dulur nusoleh wa Nabi soleh sarang Nabi nusoleh wada'an sarang adu'a Nabi Yusuf lahu pikin ju Nabi bihoirin kelawan kasayan waidhan nalikana itu da'ahwa adi itu Nabi Yusuf te'etakot utia nyata-nyata tos dipaparina Nabi Yusuf nyata-nyata atas dipanir Nabi Yusuf satolah hasani kana ayana satolah hasani kana saparohna ayana kakasepan wapi riwayatnya serang etatep dina riwayat jiriwayat asanuma ari pangsaesena perkara kholaqo nutus ngadamel kana masya Allah Gusti Allah Nabi Yusuf teh qad faddala nyunu nyata-nyata tos ngunggulkeun qad faddala nyunu nyata-nyata qad faddala anu nyata-nyata tos ngunggulkeun Allah ka Nabi Yusuf annasa ti manusia ilhasani kalawan kasepnya kal kemari seperti bulan Lailatul Badri dina poean purnama ala sayril kawakib unggulan ka saka karina pirang-pirang bintang kala ngadoh kanjeng Nabi man haga man eta saha dari ayana kita ada ari rajul ya Jibril wahai Jibril kala ngadoh ya Jibril ha ahuka rojulun ahuka ari lalaki ieu teh eta ahuka dulur anjeun Yusuf teh Nabi Yusuf suma sanga terasana naik ka Nabi la sama yurabiati kalangi ka opat pasapta mangayuhung kan dibukakeun
Mohon dibunyongkan dibukakan sajib di lumlekat jibil kira diceroskan man etas sahah dari man istab tahatnya. Kala ngucapi Jibril, Jibrilu, ya Jibril, anak Jibril, kila diceroskan wa memaka wa manjang hari saja mayata maka tetap serta anjin kala ngucap Jibril Muhammadun, ayy ma'i Muhammad. Tetap serta kaulari Muhammad kila diceroskan au kod ursila anak hagis diutus Muhammad ilaika itu sama kala ngucap itu Jibril namun. Kila diceroskan marhaban bagi jakum bayangan bagi dia temenan bihib dia sepapun yang serang Muhammad wahlan serang jadi ahli hayahu muga-muga ayurukun kaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ahintina jadi dulur wa min khalifatin serang jadi khalifah panikma maka etapang saya nasalahu dulur wa nikma serang etapang bagus-bagus nasalahu khalifatu jadi diganti wa nikma serang etapang saya nasalahu bagus-bagusnya. Naon asa maju anu didatangkan hari kanjeng Nabi mahsusna teh hari kanjeng Nabi lima bisa kulai mahsus wajah jangan utas datang itu kanjeng Nabi paputia maka dibukakan itu sama lah mengapikan kanjeng Nabi syarang Jibril pala mahulah sama-sama sadugi nepi kanjeng Nabi syarang Jibril dan nalikana holaso wari itu kanjeng Nabi eta birisa pepenaksana Nabi Idris padropang anu tos ngangkatkeun ka Nabi Idris sallallahu makanan kana derajat alian anu luhur asalima mangkalut salam kanjeng Nabi ali ka Idris paroda mangka ngajawab Idris alaika kanjeng Nabi assalamu kana salamna sumah kala tu Idris marhaban bagja temenan soleh tiasa pepenak sarang ayana dulur soleh wa nabi soleh saya nabi soleh semua ada antara sehingga doakan itu Iblis lahu pikir kanji nabi biharin kalawan kasayang.